Kami abdi Anwar, panggilan panggung nama Anwar Sirema alias Anwar Goler. Lahir di Tasikmalaya, kelahiran 75, mau agung di Bandung. Biasa bentos start di genepan. Paros keluar SMP sepuh ngantunkeun aipun biang di Tasik, Ramat di Kalimantan, Banjarmasin. Kalarsan ngantunkeun sadayana. Gaduh raka 2 istri, abi gaduh putra 3. Kalarsan hiji tos agengnya istri 2 pamaget hiji pangalitna pangageungna menuju sekolah aliyah kelas 3 di Tasik. Di tahun 90 menuju di Tasik ini pas keluar SMP sekolah, pas kalaresan abi ngalakon seninya biasa abi terjun ke ngamen iya. Kapungkur kalaresan keluar SMP tahun 90 91 orang tua meninggal. Kalasan kapungkur teh aya amanat ti sepuh jantennya di piwarang mandiri, hidup mandiri gitu. Walaupun susah senang mau badai tedamang badai ieu teh kenging ngagantung-gantung ka wargi. Janten kedah belajar mandirinya abi teh duikeun angkat ka kota Bandung. Bari ukur ngamodal kagungan gitar bari masih belajar gitar gabung. Dia tempat dari kami mari ngembangkan kesenian tradisional asli angge ya bimbingan kumargi posisinya di jalan gandeng mesin itu yang ngangge ieu ngangge salon alit. Alasan kolekan simbol bahwa cari nafkah untuk menjalankan tugas menapan istri dan anak gitu. Boboko. Kalarsan abi tepang sareng hiji jalmi orang Dago grup Ira Maria tapi belajar nyanyi di dangdut bikin ke abi lebat iya grup dangdut bikin ke tahun 87 tapi tetap posisi walaupun tos gaduh grup ngamen terus di jalan iya. Tapi tetap abi di pendirian da emut kasepuh janten aya cara paripos kayang tantu parang sarang upami usaha anak-anak cobi jalani dukin ka pendakna iya
Ya abi mendalami hiji kehidupan yang di bidang musik ini seni iya. Perasaan tahun 87 liren di dangdut abi belajar karena main kacapi kayak tembang Cianjuran, kawih dugikeun ka mempelajari alat-alat musiknya dugikeun ka suling gitu. Gendang. Iya. Ya alhamdulillah dugikeun ka dangat ayeuna. Tapi tetap masih di jalan. Tahu di payunan IPT di ngawitan ti tacan aya ngadagna IP gitu. Mung kapungkur masih dina kacapi ieu ayeuna tos mun setelah 2 tahun digentos ku suling. Kumarik posisina di jalan upami pros kacapi riba gitu jantan paur ngaganggu kendaraan-kendaraan di jalan nya mutuskeun ngamena kusuling bari calik gitu sambil menikmati suasana perkampungan. Emang aya seueurnya di tempat lain mau upami kumari itu selama di IP gitu jantan pada alih-alih teh jantan da perasaan sami wae lah gitu jantan kaiji cakat kai IP kan abi calikna di Sukajadi iya jantan cakat cekap ku naik sangkot kadang-kadang pamit ke asis mapah gitu. Ya upami aya uleman terus di hotel di acara pernikahan mun karsan panten nemesan upami dulu semanga menuju pemilihan kamari menuju pemilihan Bapak Wali Kota Pak Dada abi di ulemna piwarang ngalagukeun lagu-lagu Du Sumbang 2 lagu mau buka capi gitu iya. Upami dina suling mah tacan menemai pentenana tilu hotelnya hiji di gedung penten di Immanuel nuju pernikahan Bapak Eli. Upami susah nyebatkan anak memang jantan terbiasa diprediksi gitunya soalnya kumahanya kadang-kadang ayah kadang tak ayah gitu ya dugikeun ka masian 100 gitu ya agengna gitu ya jantan alhamdulillah jantan masian mah rupi-rupi hampir sadayana kalangan gitu iya mungkin ayah kasenang karena suling oge gitu dan barangkali yang terus sepuh aku dan upami kita mah kayaknya pasti aya wae kekengingan wae gitu nya mung kadang-kadang pentenan teh kirang minimal gitu nya kadang aya mun kekengingan teh 50 gitu kan upami pasaran motor paling ageng katampi teh anu masana 20.000. Keluar namanya kita seperti saya kendaraan faktor dina kendaraan motor seramanya kan upami nuju liren kan belum sok digerung-gerung pas anu panginten aku sanes ke bensin itu kumanya iya sarang di upami eta paribut klakson gandeng ini upami masalah sarang aparat gitunya malian mah kantosnya aya ti ibu Kapolsek menawi tebadanan kalau masian acis kapungkur tahun 97 duin ke tahun 2000 musik tradisional hampir parem jantan kacapi hampir musnah gitu ya kalasan ayeuna sekitar 7 tahun mulai dibangkit kumargi aya kacapi dangdut gitu. Iya, tiasa dimelayukan, tiasa gala rupi kacapi alat musik iya.
Tang ayeuna nuju katingalina teh nuju pareum deui saparantasna aya gentos elektron. Tah kampung kana nuju tacana elektron masih kene biasa rame ku kacapi dangdut. Bapak mau upami hujan ageng emang rada sedih oge gitu janten tetiasa ngamen iya tapi upami hujan alit mah bapak sok masakeun ngeureuyeuh da kumaha kan aya sok ieu nan sebenarnya teh kabujeng saya waktos ieu ya dipaksakeun we sakekenginganana gitu ieu daripada henteu teuing gitu nya sadengkeun di bumi mah aya nu ngantos-ngantos gitu. Bapak mah di dia ada 10 tahun. Ya Pak Anwar mah ya di kapungkur mah sekarang ngacapi ya teh. Tapi aya mah mun cek bapak teh, "Yo, upami eta mah tong pan wisana sok tebih ka itu ka suka jadi di riba gitu." Nya ada katana coba teh atuh tong ngacapi sareng suling we wungkul gitu. Ya, kios teh janten aplusan itu nya iya. Mang abi kan saya di tempat seperti cakat kanggo heueuh gitu iya iwati kios eta anu di Susilo gitu nu cakat ieu. Anjeunna teh lumayan tos lami oge gitu. Sipir-sipir angkot iya. Malian menuju caleg kada disadakeun. Alhamdulillah sok aya malian maka upami penumpangan kadang-kadang penumpangna ngan kadang abi sok korban perasaan kan upami angkot sok aya nu ngamen ka ekspres gitar gitu. Kok jadi malikana suling gitu tah janten. Ketanggung korban perasaan ka abi. Jadi harapan bapak mah mudah-mudahan sing nun dina non wana kesenian aku maju di kota Bandung gitunya khas tradisional sareng mudah-mudahan abi aya milikna gitu tiasa majang neraskeun itu perjuangan dina kesenian Sunda ieu. Hanya ai kahoyong mah seperti abi harapan abi hoyong tiasa di kalembur di Kota Tasik mengembangkan musik tradisional Sunda asli ini. Atuh cenah teh kapan aku abi sareng rezeki yeuna atuh mudah-mudahan tiasa berkembang kudu sanesna gitu dina musik tradisional. Tersetiap sudut kenangan. Saya suka dengar ini, sebenarnya itu Pak Anwar yang tukang main suling itu rasanya saya terharu gitu kayak di kampung gitu. Misalkan kayak di Garut, kayak di Tasik kalau mendengar suara itu rasanya di kampung gitu. Oh bagus. Ya musiknya lumayan itu. Saya mendengar suara suling ya tiap hari tapi kesini ada Pak Anwar di situ gitu. Ya paling rajin Pak. Sering tiap hari. Sampai malam ya ulat terus. Imagina